eta harmonius. Aku mah nulis mah guru bahasa Sunda bari ngarep bahasa Inggris dah jadi. Harmonious relationship of all its aspect. Hubungan anu harmonis di sakabeh aspek. Dan gitu sebenarnya. Carpon kudu ekonomis. Ekonomis lain bisa didagangkeun di maksudna naon teh sagala singkat segala sederhana. Aya nu langkung ari ieu mah istilah ti Hasib Amini. Dina hiji karangan cerita pendek imajinasi dan main-main. Cek ajeuna novel yang baik, jangan bandingkan dengan novel. Novel yang baik seperti pertandingan tinju yang berakhir dengan menang angka. Jadi novel mah sosanaos hae, karaosna teh menang angka we. Beda jeung cerpen. Seorang cerpen yang baik seperti pertandingan tinju yang berakhir dengan KO. Beda kan nih, namun bisa dosa tinju karena hari istri mama tadi resep. Beda kan orang ngawin namun nonton tinju heuh menang angka. Tapi sok lamun siga pisan gitu baheula mah sekali ceku enggak boleh eta carpon teh gitu. Kira-kira gitu. Tah urang coba ieu lah. Aya Bu Mas mana Bu Mas? Ibu, ari ibu, ieu teh Bu sana? Wiwin. Carpona musim kuring didamel contoh. Grand Sunshine. Wiwin teh ngadamel carpon. Judulna Grand Sunshine. Nyaritakeun FTBI tahun 2021. Iya. Arti ya mah keur babandingan we keur babandingan. Aya deui carpon awewe di pantai timur. Cing di-scan QR code. QR code, teras di aos tapi ulah lami teuing, teuing urang kaburu. Ada lah ya QR code.